Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami Abdi Ilham ngenaan ngadugikeun warta banjir di Kopo Balukar drainase cai anu kurang hade Jalan Raya Kopo Soreang anu pernah di Kecamatan Soreang Kabupaten Bandung raruksak lilaharna nalika hujan narajang eta lelewek teh kakeum cai turta ruta Jalan Raya Kopo Soreang nu pernah di Kecamatan Soreang Kabupaten Bandung raruksak alatan limpasna cai drainase saban hujan narajang cai tina drainase di eta daerah remen limpas tepi ka paimahan warga samalah tepi ka ngabalukarkeun bagian aspal jalana lalepasan lian ti kitu runtah anu ka bawa ku caah remen ngagugunung di trotoar jalan cek salah saurang anu ngagunakeun jalan tol nembrakeun dirina ngarasa kaganggu alatan jalana ruksak sarta eta runtah anu ngagugunung teh niangkeun bau anu nyegak nalika ngalar ka eta jalan ku kituna dirina miharep eta pasaulan jadi pusar panitenan pamarentah sangka jalana moal tepi ka rusak deui ka keur nyinglar kacilakaan sakitu wae atur nuhun pangaosanana. Wassalamualaikum.